الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله. Aya nu disapukeun teu beunang ge. Ha? Aya nu harideung disapukeun teu beunang ge. Ring dipel benang te. Hayya salam. Benang tapi nu di dieu teh. Hideung teh. Oh ya. Percaya, percaya. Tah Hayya salam. Garing kemarin teh cap-cap teh.
Allah'a emanet.